Wayasihu sareng sah sujud ala yadi gairihi kana panangan salianti jalma anu sholat wa ala nahwi mandilin oge sah kana perkara saumpamana saputangan biyadihi anu aya ieu saputangan dina pananganana si jalma anu sholat li'anahu karena sanyana saputangan tea fi hukmil munfasil etamah kalebetkeun dina hukum anu pisah walau sajada sareng lamun sujud ieu si jalma anu sholat ala syai kana hiji perkara falta soko teras rapat bijab hatihi kana tarangna si jalma soha maka etamah sah-sah bae sujudna wawajaba sareng wajib kaeta si jalma naon ijalatuhu ngahilangkeunana perkara anu rapat kana tarang tea li sujudis sani karana arah-arah bade ngalakonan sujud anu kaduana.